Bismillahirrahmanirrahim. Purwa wiwitan ieu minangka pamuka acara babasan padika pagawean lamun nangtung kajungjung sing lulus batur jel tumbuh buah serena nida panyaksin acara seja di kawitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din wassalatu wassalamu ala asrafi anbiya'i wal mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Para kasepuhan anu sami rawuh anu kusim kuring dipihormat, bapak-bapak jang ibu-ibu anu sami linggi anu kusim kuring dipihormat, kumna kasugrining para wangi anu sarumping di ieu patempatan anu kusungkuring dipahormat tur dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dina mangsa rasa kebek ku kabunga anu sumarambah leubeut ning mana tanda kecap nu paling meureuna kedal dina munggaran garapan angin ti urang sami-sami manjatkeun puji anu nyanggakeun puji anu sempurna ka Allahumma rabbuna Allah azza wa jalla anu salamina ngaping ngajari ngaraksa tur ngayuga ka manusia anu salamina takwa kumantena mudah-mudahan diantawisna kalebet urang sadayana teu kakantun salawat sinareng salam paneda mugia salamina sing dikucur lungsurkeun dikecer geleserkeun tur dikocor golontorkeun ka jungjunan urang sadayana baginda nabi Nusajati insan alam nusampurna mustikaning susuca dunia nyatana habibana wa nabi yuna kananjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rupa rantos nudukkan jalan utama ka umatna sangkan di dunia hirup waluya di akhirat. Pinanggi jeng bagja tehilap selawatna oge mudah-mudahan didugikan kanggo para kelawar dina sahabat-sahabatna tabi yang tabi itna tuk dugi ka urang sadayana selaku umatna anu sami-sami turut kanten kakirangan usyiku munafsi bitaqwallah billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.